kanakaian tareeka ngungkulan copin 18 di kota Bandung Anu Beqihade pembinaan olahraga mimmiing Muniang salah saygina asosiasi kota persatuan sepakbolala Indonesia asscot psSI Bandung anu ngalakporan kompetisi kelompok usia 13 tahun atau wa u13 jeng usia 15 tahun atau u15 distaddion sepak bola Sidoli kompetisi teh dipaju Luyukana protokol Kesehatan Anu kecap. Panitia ogena yang keun pertandingan secara virtua sangkan disaksian live streaming. Paali karena vaksinasi poe Rebo tilu November 2020 Hiji Kota Bandung Geske Honta salah 887sen dosis munggaran vaksinasi.